Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abi Ajeng Marta Nur Aini kelas 10 IPS 4. Sireum jeung japati. Aya hiji sireum rek minum di sisi walungan. Keur ngarayap ka handap manehna ti soledat. Pluk ragrag kana cai. Hadena caina rada ngeuyeumbe palebah dinya mah. Tapi keukeuh bae ari ngojay ka sisi mah manehna teu bisaeun. Sireum gegerowan. Tulung, ieu kuring rek dikalelep, tulungan. Kabeneran aya japati anu keur cineten dina dahan kai anu nyodor ka walungan. Kadengeun aya sireum gegerowan menta tulung. Barang ngareret ka handap katenjoeun aya sireum keur kokosehan. Japati karunyangeun, bergeleber hiber manehna mawa daun salambar. Song diasongkeun ka hareupeun sireum. Sireum tuluy muntang kana eta daun. Daun ku japati dibawa ka darat. Sok diteundeun kana taneuh. Sireum kacidang ngahaturkeun nuhunna ka japati anu geus nyalametkeun manehna tina bahaya. Dina hiji mangsa japati teh cineten deui dina dahan kai anu nyodor ka walungan tea. Sireum anu baheula ditulungan ku manehna oge kabeneran aya dina handapeun tangkal. Harita ti kajauhan aya paninggaran nyampeurkeun leumpangna keketeyepan. Teu talangke deui sireum buru-buru nyampeurkeun japati bari ngahareos, "Heh japati, buru-buru geura hiber tuh aya paninggaran keur ngintip." Paninggaran geus ngawongkang bedilna. Tapi teu lila japati geleber deui hiber. Isukna japati papanggih deui jeung sireum, ceuk japati, "Nuhun pisan sakadang sireum, kuring geus ditulungan ku anjeun lepas tina balai." Jawab sireum, "Ari eta mah apan kawajiban nulungan batur anu rek meunang cilaka mah. Eta wajib, komo ieu mah ayeuna kuring aya keneh teh lantaran geus ditulungan ku anjeun." Tah kitu cenah lalakon sireum jeung japati anu akur jeung silih tulungan. Mung sakitu wae dongeng ti abi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.